kalimat Sunda silih asah, silih asih, silih asuh disimpulkan jadi Siliwangi ya. Artinya urang teh kudu Siliwangi itu ngagawean anu alus. Contoh asah, asih, asuh. Ari asah di dieu urang saling doakeun sesama urang supaya urang teh makmur. Lain siling gorengkeun. Tah jadi euweuh Siliwangina kitu mah. Tah asih, ari asih di dieu mengenal karena sifat urang masing-masing, karena sifat mati Allah gitu. Akang jeung adi akang sifatnya pasti beda walaupun satu darah. Nah, tapi lamun geus saling kenal mengenal sifat akan memaklumi lamun egona muncul, eta da memang si eta mah kitu sifatna. Da urang harus saling menghargai. Nu tadi siling doakeun, nu kadua saling hargaan masalah sifat. Kudu siling kanyahokeun. Asuh, asuh di dieu. Lamun nu ieu jeung nu ieu egona masing-masing teu bisa siling elehan, nya eta urang kudu siling elingan, tepak. Ulah kitu. Pan urang mah orang Sunda, si kudu silih asah, silih asih, silih asuh. Naon eta teh contoheun batur. Cing mun urang paparaseaan dicontoh ku batur hade teu. Tapi lamun urang istilah mah siling elingan, silih tepak, nu ngaranna ge jelema pasti kakurangan mah aya wae gitu nya. Tah di dinya tugas urang teh karak jadi manusia. Asah, asih, asuh. Nah, mantak di dieu teh aya 5 perkara tina Siliwangi teh asah, asih, asuh. Nu duana aya nu gali ni jati diri urang. Mantak di Sunda aya lambang hideung bodas. Naon aya hideung bodas teh? Eta tugas manusia. Aya nu hideungna Allah nyiptakeun alam semesta ieu rek saha nu ngolahna gitu. Ngan aya hiji makhluk anu siap sanggup. Kami ya Allah saha eta ruh, ai ruh teh pan gaib. Mantak Allah nyiptakeun jalmi pertama Nabi Adam alaihissalam dina unsur bumi. Opat unsur taneuh, cai, angin, api. Opat unsur alam dicanak dina setiap penjuru dunia. Maka jadilah Nabi Adam alaihissalam penerusnya urang. Tah mantak eta teh anu dijieun dina taneuh mah warnana hideung. Ai hideung mah teu abadi. Isukan pake teh urang maot balik kembali deui ke alam. Ai nu bodas, nu bodas mah ruh, ruh mah abadi. Engke lamun urang ningalkeun papisah ieu ruh jeung raga, urang bakal kembali ke Allah. Cik Allah ai sia geus nyebut sanggup jadi contoh di muka bumi, naon nu geus dilakukeun eta bakal dipenta pertanggungjawaban tah. Berat jadi manusia teh jadi contoh, mantak urang teh jadi manusia teh berat jadi contoh. Ya gitu nya. Jadi kembalikan nu tadi asa asih asuh, asa asih asuh, lakukanlah kebaikan hirup teh sing jadi contoh keur batur. Mantak lamun geus tutup umur urang mata aya kalimat cap urang teuneun di handeuleum sieum. Urang tuna di hanjuang siang. Sampereun engke. Eta lamun pagawean urang ayeuna mun anu salah lain contohan batur, ari kumaha engke kaditu balik urang. Jadi lain contohan atuh ieu mah. Jadi seuneun nu aya. Nah itu kayak jadi kalimat asa asih asuh teh istilah saling doakeun, mengenal sifat jeung silih tepuk gitu. Itulah manusia, manusia mah jadi contoh dina langkahna contohan batur, ucapna ge sing jadi ilmu. Teh karak manusia.